medar deui. Ngahanca deui. Tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan. Kupidangan dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun ti Galura 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Dina jejer carior. Si Koncleng. Wilujeng ngadangukeun. Wargi Dahlia, Arum Sari anu aya dina pangaruhna lagi tempur dina wengi eta, wengi bulan purnama bade dikiwin ku kitempur. Kumaha salajengna laksana teu paniatan kitempur? Tetapi kumaha kemargi si Konseling oge parantos dugi ka wewengkon padumukanana kitempur. Penak sareng jumala anu nuju latihan. Urang lajengkeun serial si Konseling. Si Konseling rendeng ronggeng karya Bagus Respati. Wargi Dahlia, jumala terus ngawaskeun ka jirim anu anyar datang, anu memang tayalian di si Konseling geningan. Beuki lila, beuki deukeut. Malah dina sidik ayeuna mah pikeun jumala, muwuh ngaranjung kagetna anu lain dikieuna. Tutas jumala nyaho yen anu datang nyampeureukeun teh tetela si Konseling geningan. Jumala kerung di barung ku kakagetna. Malah gigisik karena dua panona bari ngagerendeng ngomong sorangan. Ih, ngimpi gitu aing teh. Tapi apa ngimpi ieu mah? Si Konseling eta anu datang teh geningan. Moal kitu juring, karena si Konseling anu datang teh teh. Sabar si Konseling mah, geus paeh panasaran terus jadi marah kayahangan meureunan. Nya anak aing teu percaya lamun bener si Konseling teh. Sabener ieu teh. Jumala pantes rek kitu oge. Sabab panyangka manehna mah si Konseling teh geus ngan ukur tinggal ngaran. Tapi beuki lila, beuki deukeut. Jumala nyidikeun kana sapasang suku si Konseling anu memang napak dina lemah. Jumala gigideug sorangan ngabantah dugaanana. Lain nyurigna, lain geuningan lain lembutna. Da eta geuningan dua dampal suku de mapek kana lemah. Dengan aing teu ngarti sama sakali. Kunaon si Konseling hirup keneh nya? Si Konseling geus aya di hareupeun Jumala. Atuh jumala oge jung nangtung. Dua tetepan harita bantrok. Jumala ngageter hatena. Sabab masih kene kabayang dina ingetanana. Waktu manehna rubuh ku si Konseling, mangsa ijan jajaten dina waktu katukang. Si Konseling anu harita miheulaan muka caritaan. Bagea jumala. Oba teu disangka yeuna urang ditepungkeun deui di ieu patempatan. Kedatangan kuring ka ieu patempatan memang aya maksud anu tangtu. Sanajan teu diterangkeun maksud kedatangan kuring,
Tapi anjen geus nyaho, tu mali dulur kuring yo Arum Sari aya di dieu. Jumala meunang sajongjongan mah masih kene tacan bisa cumarita. Atena masih kene kebak ku kakaget. Atuh ningali Jumala masih kene tacan bisa nyarita, si Konsreng neruskeun deui omonganna. Yeuh teu kudu kaget Jumala. Kuring memang tacan waktu na upama kudu ajal waktu lagrag kana jero gawir tea mangsa padungdung tarung ngalawan kitempur. Anu batak ayeuna bisa datang ka dieu. Ayeuna kuring rek tumanya yo. Mana Ari Arum Sari? Jumala nenangkeun geteran hatena. Malah ku ijiran manehna ayeuna geus bisa kana jurus anu diajarkeun ku tempur. Ceuk pikirna teu kudu sieun teuing ku si Konsleng. Jumala neuteup seukeut ka si Konsleng terus nyarita. Si lain geuning ada. Ari Sugan teh bener be. Dewek bae ceuk dewek geus Sugan teh juringna. Ari pek teh masih kana hirup geuningannya. Nya da harita kitempur teu ngagunakeun kakuatan sapinuhna. Lantaran masih kene karunya ka si lain Konsleng. Sikap sombong jeung nyacampah mah ka si Konsleng masih kene aya Jumala teh. Si Konsleng da pugu geus apal kana adat-adatanna Jumala. Sikapna tetap tenang teu kapancing amarah ku sikap jeung caritaan lawan. Syukur namun kita tempur karunyaan ka kuring mah Jumala syukur wae. Atuh ari nya karunya mah geus bae atuh ayeuna mah kitu Arum Sari sina balik jeung kuring. Sabab terus terang be ayeuna dibejakeun ku kuring antara kuring jeung Arum Sari aya tali kaduduluran. Bejakeun kuring nya. Kumaha? Silaing nanyakeun si Arum Sari. Teu lieur mah silaing teh Konsleng. Ya di dieu mah eueuh si Arum Sari euy. Duhnya hoti mana silaing si Arum Sari aya di dieu? Dasar belagung sia mah dibohongan jeung dibobodot teh daek be silaing mah. Lumatak ari jelema teh ulah belagung euy. Jumala. Kuring moal ngabejakeun ti saha-saha na kuring menang beja yen Arum Sari aya di dieu. Ngan anjen oge kitempor, teu kudu mungkir. Ya leuwih hade ayeuna mah Arum Sari bebaskeun sarta rek dibawa balik ku kuring kitu. Jumala ngareret kana bedogna anu ngagoler dina taneuh, terus dicokot. Tetep seukeut ka si Konsleng bari terus nyarita deui. Hey, Konsleng. Silaing kudu ngarti euy. Di luaran ieu daerah silaing bisa ngomong sangeunahna. Tapi ieu patempatan mangrupa daerah kekuasaan guru dewek nyatana kitempur euy. Jadi lamun silaing ngomong sembarangan, tangtu dewek bakal ngayakeun tindakan. Gardi. Jumala nyobaan emongkeun kagaranganna. Malah jadi nekat dina hatena. Pikeun ijen deui jeung si Konsleng demi ngabela nu jadi guruna. Kitu tekadna Jumala dina waktu harita. Jumala. Teu kudu loba carita anu matak pasea, yo. Si inget luar. Hirup moal ratusan taun. Uuh artina urang nyeun ka gorengan ka sasama. Mending geneh nyeun ka hadean. Sanajan ngan ukur sakali. Sakali bakal tapi bakal tetap jadi catetan eta teh. Anu matak eueuh salahna upama sakali ieu mah boh anjeun boh kitempur. Nyeun laku kahadean ka sasama ku cara ngabebaskeun Arum Sari dulur kuring. Jumala maju salengkah ka hareup, malangkeun bedogna luhureun dada. Netep ka si Konsleng ku surat panon anu hurung. Silaing teu beunang disabaran Konsleng. Dewek lain papatahaneun silaing deuleuh. Pokona mah dihareupeun dewek montong make jeung nganasehatan sagala rupa.
Tiheula. Dewek rumah saeleh jejeuteun lantaran keur tiis awak jeung sial. Tapi ayeuna ulah harep si Laing bisa balik deui ka lembur. Ngadenge caritaan jeung ningali sikap Jumala saperti kitu. Si Koncleng anukur nyerenge seuri leutik bari nyarita deui lalaunan. Hebat lah. Muaran Jumala teteh lah beki gagah ayeuna mah. Terus terang, kuring jadi sabar hate yo. Ya bisa gitu ngalawan anjeun eta moal eta Jumala. Oh, sabab nilik dina gaya mah baciga hayam adu. Mundalik sapasang panon Jumala harita. Puguh karep mah yang langsung maju narajang ka si Koncleng. Tapi Jumala oge ngarti kajadian dina waktu katukang bisa dijadikeun padoman jeung ukuran pikeun dirina. Yan ajen tahapan pangarti si Koncleng memang aya di saluhureunana. Tapi dirina kudu bisa nyenangkeun hate guruna. Ayeuna guruna keur nganteur kasuka dirina kudu ngabela kanu jadi guru. Kitu tekad Jumala dina waktu harita. Si Koncleng oge bisa ngarti kana kaayaan. Yang Jumala geus moal henteu tangtu bakal ngajakan tarung ka dirina. Anu pikeun si Koncleng taya pilihan lain, kajaba ti kudu ngaladenan kana kahayangna. Lian ti eta si Koncleng oge ngarti yen kitempur jeung Arumsari eueuh di dinya. Sabab lamun memang aya pasti geus ngadenge sorana. Atawa kitempur geus ngadenge sorana ge pasti bakal muruk kaluar di tempur teh. Si gana baik di tempur tawa di dia. Jelas lamun ayah di dia mah ngadengi ayah nu datang tangtu manehna bakal kaluar nyampurkeun. Dimana di tempur jeung Arumsarinya? Duh, malang siang yaya naon-naon ya. Aing kudu buru-buru bisa nganyahwankeun secara pasti di mana ayana Arumsari. Kitu si hate si Koncleng harita. Tetep antep kalawan dina sikep anu daria. Tur carita anana anu tandes, si Koncleng terus nyarita deui ditujukeun ka Jumala. Jumala. Bejakeun gancang ka kuring di mana kitempur jeung Arumsari. Teu kudu dikelungan. Wajar sarta dina tempatna upama anjeun ayeuna ngabejakeun ka kuring. Setan deh. Pah! Ngajajas ya ka dewek ah. Dikirana dewek bakal seber hate ah. Moal si Laing teh. Si Laing ngancam kitu kieu dikira dewek sieun ku si Laing. Pih! Urang pindo deui ayeuna mah tarung anu tiheula teh Koncleng. Hutang kanyeri bayar kanyeri hutang wirang bayar wirang. Sok tatan-tatan si Koncleng. Srom. Jumala harita ngabangun pasangan. Jelas dina jurus anu dilatihkeun ku kitempur tea. Si Koncleng jadi percaya ayeuna nama yang kitempur anu jadi guruna Jumala. Sabab pasangan jurus anu digunakeun atau ditembongkeun ku Jumala jelas mangrupa unsur jurus tina ilmu bela diri bogana kitempur. Tiheula dewek rumah saeleh ku si Laing. Tapi ayeuna coba tadah ieu seseket bedog aing ya. Awas geur tadah sia, rasakeun sia Koncleng. Iya. Harita Jumala maju ngajorelat luncat narajang bedog nangah hiup bangbaraan. Naratas nigas kana beuheung si Koncleng. Jurus anu digunakan kawilang jurus latihan tinggi tempur teh. Si Koncleng bisa ngarti kana kaayaan anu jadi lawan. Jumala kawilang keur nekad dina tindakanana. Anu daek teu daek si Koncleng oge kudu ati-ati dina ngimbanganana. Tarung geus dimimitian. Bedog dina leungeun Jumala lir upama jadi sababaraha hiji. Saking ku cepet-cepetna gerakan anu dilakukeun ku Jumala dina waktu harita. Ya.
Tapi si konseling geus suara sebeh ku pangalaman. Sok omo unsur gerak ilmu bela diri kita tempur manehna geus apal. Sedengkeun jumala kakarak tepi kana tahapan narima jurus anyar tiga tempur. Anu tangtu be digunakeun ka si konseling teh estu teu matak aneh deui dina nying hareupanana. Sebeberapa kali runtuyan panrajang jumala anu ngagunakeun bedogna teu keuna kana sasaran. Sabab jirim lawan jojorelatan teu beda ti kalang. Malah dina hiji kasempetan anu hade, bantrokan kakuatan ngaliwatan leungeun masing-masing anu pada dieusi ku geter tenaga lapisan geus teu bisa dihalangan deui. Kedu, kelas. Jaliyeug. Jumala mundur sababaraha lengkah ka tukang. Bari ngahegak ngatur napasna. Leungeuna karasa komper. Meh bae bedog dina leungeuna lepas tina cekelanana. Tapi jumala boga sumanget jeung tindakan anu memang marupa sikep anu nekat ngajadikeun dirina henteu kapok. Harita ngawangun di pasangan pikeun mindo deui majuna rajang. Si konseling sabenerna mah geus eueuh nafsu pikeun nying hareupan jumala. Pikiranana nganteng ka Arumsari, salempang ku kaayaan Arumsari. Luyu jeung geteran wirasat batina yen Arumsari keur dina kaayaan bahaya. Jumala. Kuring eueuh nafsu pikeun neruskeun ieu tarung euy. Leuwih hade ayeuna mah bejakeun ka kuring aya di mana ayeuna kitempur jeung Arumsari. Sok bejakeun ka kuring ayeuna. Jumala beki kekerot huntuna. Upama Kongang mah hayang nyetrok babatok si konseling wae, tapi kituna teh ngan ukur bati kahayang, da puguh pikeun ngalaksanakeunana mah tangtu bae susah kacida. Malah ku bieu oge geus jelas dirina kadorong ku kekuatan tenaga bantrokan. Jadas ya. Loba-loba teingat bacot si konseling. Ye, pugo. Lain ngabacot tanpa bukur ya, cek uring ge. Kuring geus teu nafsu, hayang gelut jeung ilain, mending bejakeun langsung kuring atawa si Arumsari ka kuring yo. Aduh, ampun. Jada teh. Ieu mangkluk anu ngaran si konseling memang anu jadi pangang teh. Ngerti sama sakali aing mah. Naon sabab da si konseling teu konyor? Aing moal bisa menang sigana mah ieu ngalawan si konseling. Tapi batan kudu serah diri kitu bae mah leuwih hade ngalawan heula aing teh. Sabenerna mah jumala oge geus bisa ngarti kana kamampuan dirina. Daya guna ijen jajaten jeung si konseling anu ajen tahapan pangartina leuwih punjul batan dirina. Ngan tujuan jumala dina waktu harita taya deui kajaba tirek rek ngulur waktu. Sugan bae kitempur datang dina waktu dirina keur tarung ngalawan si konseling. Si konseling kadenge harita nyarita deui. Kumaha jumala? Tetep kokoh ieu moal ngabejakeun ayana di mana kitempur jeung Arumsari, ha? Ya mun kitu mah ulah nyebutkeun jenakan anu leuwih ti mistina euy. Geus waktuna jalma-jalma saperti anjeun dibasmi. Sabab eueuh gunana hirup oge lah kagok teuing. Si konseling nembongkeun sikep anu daria. Nyaritana ngandung ancaman. Jumala puguh be hatena ngageter anu lain dikieuna. Sabab kakarak ayeuna si konseling make nyarita heuras saperti kitu. Tapi jumala gancang nyumputkeun semuna. Harita kalah kaseuri semua anu ngejek. Mana bisa si lain ngayakeun tindakan seperti kitu, konseling. Jalma anu nganukur bisa nyarita unggul. Dah, mama memang bener. Lah urang buktikeun aya da sia-sia. Rasakeun si konseling. Sieun kapiheulan abar sigana mah. Jumala harita ngageujleung loncat metakeun bedogna miheulaan narajang ka si konseling. Tapi si konseling lain jago atah-atah. Ulah boroning make dibongohan ti hareupeun. Sanajan ti tukangeun paribasana, tacan tangtu panarajang lawan bisa keuna kana sasaran.
Lantaran hate anu salempang kana kaayaan Arunsari, si Konsleng jadi beak kasabaranana. Di antara runtuyan samberan berog lawan, si Konsleng jirimna geus aya di gigireun Jumala. Memeh Jumala sadar naon anu bakal dilakukan ku si Konsleng. Karasa pigelang leungeun Jumala ditepak ku si Konsleng. Dituturkeun ku ngahiukna dampal leungeun si Konsleng anu ngabeubuk kana puhut seulika tuhuna. Plak, des, slang. Bedog Jumala ngaseng. Hiuk, jilbet. Salantada, jilidung. Sanajan katinggalingan ukur tenggelan biasa, tapi balukar anu karanapan ku Jumala bener-bener hebat. Tebeda ti hayam anu kena ku tetelo. Sesolontodan, dedalik degan dina waktu harita. Jumala harita masih kene bisa ngajaga kasaimbangan badana. Sangkan ulah nepikeun karubuh. Tapi si Konsleng geus teu mere de waktu pikeun lawan sayaga diri. Harita ngacorelat deui luncat nyusul tepus ku panarajang susulan. Anu akhirna geus teu bisa ditawar deui. Runtuyan panarajang si Konsleng kena kana anggota badan lawan. Ngan lantaran tujuan si Konsleng ngan ukur hayang ngarubuhkeun pikeun menta katerangan ti Jumala ngeunaan Arunsari, tangtu be kakuatan anu digunakan ku si Konsleng teu nepikeun ka ngabahayakeun jiwa lawan. Jurimat, jilung, hiu, jebrot, jilwet, tuak, gas, gas, jebrot, tuak, gas. Jungkang, gebut. Jumala bener-bener nangkarak bengkang dina lemahna geruk nahan kanyeri. Jung, si Konsleng luncat deui ka hareup. Dina waktu anu henteu bisa katuturkeun ku kaseketan panon Jumala, harita nyaho-nyaho bedog Jumala anu ngaceleng tadi geus aya dina cekelan leungeun ka tuhu si Konsleng. Karasa beusi tiis anu antel kana kulit beuteungna. Si Konsleng terus ngancam ka Jumala. Ingatkeun Jumala. Iya, tung-tung bedog bisa ngabudal badil beuteung anjeun ya. Kuring oge bisa ngalakukan tindakan anu kejam jeung telenges ka anjeun. Kuring moal make kudu peureum mangsa ngabudal badilkeun ieu beuteung. Sok! Gancang bejakeun ka kuring di mana ayeuna ayana Arumsari. Jumala paromana sepapias teh getihan. Kesang tiis masehan tarang jeung beuheungna. Geus bisa kabayang kumanehna. Upama si Konsleng ngalaksanakeun ancamanana, tirangtu dirina bakal ngalayang jiwa. Sedengkeun manehna masih kene hayang hirup lila. Kumaha inget kana buruhan ti juragan Jamin anu acan make loba. Tada teuing meureunan hanjelukna pikeun dirina. Ampun Konsleng. Kuring dong dipayahan. Ampun Konsleng. Bener ampun. Di barung ku suara anu peurak jeung nyarita pegat-pegat, Jumala harita menta ampun ka si Konsleng. Kuring bisa wae ya mere ampun ka anjeun Jumala. Upama anjeun bisa mere katerangan atawa nuduhkeun di mana ayana Arumsari jeung Citempur. Ayo gancang bejakeun. Kuring tenyaho Arumsari di bawah kamana ku Citempur. Bener Konsleng aslina kuring tenyaho di bawah kamana. Si Konsleng ngadadetkeun tungtung bedogna kana kulit beuteungna Jumala. Untung bedog datang didadatkan gitu Konsleng. Enggak beteng guring ampun adul. Ampun Konsleng. Ampun. Iya tungtung bedog deh. Ampun ya. Sok gancang. Bejakan di mana ayeuna Arumsari jeung Citempur. Lamun keukeuh anjeun bungkem teu daek nyarita terus terang, tangtu ieu tungtung bedog bakal asup ieu kana jero beuteung ya. Ampun, Konsleng.
Ula di bayan guring ngembung bae kanceling sabab acan gawin. Ampun sok atuh. Kuru bejakeun ka kuring di mana ayeuna Arum Sari jeung Gedebur, ha? Bejakeun. Sanajan bari jeung pegat-pegat kapaksa harita jumala nyaritakeun ngeunaan hal anu sabenerna tumali kaayaan Arum Sari jeung Kitempur. Waktos na geuning tuh. Teu karaos. Di mana ya Kitempur? Mohon atana pijumala nuduhkeun Kitempur teh ka mana ye? Kan insyaallah lah enjing urang guardinya lalampahan si Koncleng Arum Sari sareng anu sanes-sanesna. Atuh dinten ieu mah pangintas sakwa biasa. Margi waktosna parantosna kapan sing kuring kedah undur pamit. Tur nuhun kana sadaya parantosanan hapunten samudaya kalepatan. Wilujeng kantun kasadayana permios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio panteng Dahlia enak kana kenangan ya Dahlia prumah. Go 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 go. Goyang. Wargi Dahlia, cag heula, urang ecagkeun heula, dugi ka dieu, dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun, enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami, mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun, permios.